Nah, iya. Di urang mah aya kelompok aspek Cianjuran. Aya jelema anti speaker lantaran speaker ieu eueuh ti Kangjeng Nabina. Maka speaker diharamkeun bid'ah eueuh ti Kangjeng Nabina. Sebab as-saut yakhruju minal hadid fa huwa haramun. Nyanangan nyahonangan sakitu kan. Suara nu kaluar tina besi eta haram. Dina sulam topek teh kan kos kitu. Wah teh abah kula mah seserian teh kunaon jadi dalil kos kitu. Kunaon ieu mah pan suara nu kaluar tina besi, suara besi kaluar ti besi eta haram. Ari kieu mah speaker suara urang tah mah kaluar ti speaker, ari itu mah pan as-saut yakhruju minal hadid. Suara nu kaluar ti besi, ari mah ti sunggut jaen. Beda atuh tah abah tah. Nah, ulah di ulah ulah di ieu cek abah teh ulah dina ulah di tandingan geus. Teu bisaeun teu moal teu ngaji mantek cek nyana. Nah, atuh eta as-saut yakhruju minal hadid. Suara nu kaluar ti besi. Jadi besi bersuara gitar. Pet. Ding dong ding dong ding dong ding dong ding. Eta siapa seuri heran. Kos kitu bae ge. Atawa nu buleud teh naon ngaranna nu sok mo naon ngaranna? Tuh atau emang sia bawa gajing. Aja anu sok di meja teh anu naon ngaranna? Sia mah nyaho kabeh heran. Berarti sia pemain ieu. Nah, eta goong keluar suara tina besi, eta gitar keluar suara tina kawat besi kita lah anggap eta segala rupa kecrek keluar tina besi haram nu kos kitu ngaranna. Ai ieu mah kaluarna ti sungut urang melalui mukabbirus saut. Geus dipermasalahkeun. Ieu mah kajeun papanjangan kitu moal aya eureun-eureunna. Geus ditandingan ku kumaha, geus dibasul masailkeun di NU, geus dielehkeun nyana tetep bae nyana ngaharamkeun. Ieu mah keur carita kajeun heula. Ayalah sekelompok model kos kitu. Moal anggeus-anggeus ngabahas speaker mah. Ieu mah keur carita. Nyana ku gara-gara ngaharamkeun speaker lantaran ieu bid'ah, maka ketika di masjid aya speakeran haramlah asup ka masjid salat di dinya. Bari mun aya jelema make speaker haram sasalaman jeung nyana lantaran ahli bid'ah. Ai HP makan nyana ge baroga. Ieu kan teu kaharti. Geus kumaha nyana bae eta mah geus kelompok nyana bae jadi lawanan. Oh kurang kumaha nu ngalawanan baheula Aang Sadili jago di Sukabumi ngalawanan eueuh nanaonan. Di urang ge baheula ku Ki Bustomi dilawan eueuh nanaonan. Ko maka di ka Abah mari teh geus ulah dilawan lah cek nyana ge balik sorangan. Teu berarti eleh kan nyana balik sorangan mah. KO karena tah teu dilawan balik. Aju nyana nyandong bae di dieu kurang teu dibere dahar balik bae ka jeung kumaha ge. Kurang baheula mah sering jasa ngadenge kos kitu kakara kuari bae reda-reda. Lantaran aya HP sapeker haram, HP mah nyana baroga. Cek nyana HP mah lain sapeker. Heuy, buka coba ku sia buka. Barang dibuka bener SB. Yuh, tambah sapeker ge cenah incuna. Jadi nyana mah haram asepeker. Asepekerul kabir gitu. Alladzi kana fil masjid huwa haramun. Wa ma speaker fil HP. Ah, gitu kan anu leutik teu kadeuleu. Nah, bahwa incuhu. Oh, halalun. Aja kabalinger betung teu kajeun mah ieu mah keur carita tetep nya nama nyana kitu bae. Tetep nya nama haram bae. Keun keuna aya kos kitu antepkeun urang ulah kumaha-kumaha. Nyana ngaharamkeun sasalaman jeung urang ai kuat mah nyana masalah urang mah henteu. Ja urang mah boga aturan nu haram sasalaman mah ahli bid'ah dina akidah. Anu nyieun aturan-aturan Islam, anu nyieun aturan syariat di luar ketentuan syariat eta lah ahli bid'ah. Nu mantak urang lamun ngaji Fawaidul Makkiyah kapan dijelaskeun bid'ah teh aya sabaraha macam, aya bid'ah hasanah, bid'ah qabihah dan lain-lain sebagainya. Eta geus urang bagian urang ahli sunnah wal jamaah. Nya ge ahli sunnah wal jamaah dibaca Fawaidul Makkiyah balik deui haram mah haram bae. Asal urang nyaritakeun bae ke urang adu argumen lah geus ulah make adu-adu pokona di dinya mam geus ahli haram haram bae. Hese kan jeung nyana. Atuh hese deuk ngadu kumaha jeung geus teu kudu diadu-adukeun. Antepkeun geus. Ieu mah keur carita sekelompok aspek. ngaharamkeun salat anu aya speakeran. Ketika jelema make speaker nyana ngaharamkeun sasalaman jeung nu sok make speaker. Nah ieu kan di luar aturan syariat. Dia syariat mah lain kos kitu atuh. Ye, deuleu di Masjidil Haram kurang kumaha jarago ngaji di Mesir, jarago ngaji. Jarago ngaji ulah disangka teh jarago datang ke ayeuna ge di Mesir teh jarago ngaji. Lain lalaga di Suriah batur mah basi keneh ngararang kitab kaluaran ti Turki. Kuari lamun di Yaman aya anu nyarahan bugiah 4 jilid ngan encan berkembang bae di urang, berarti kan jago jasa ngaji make speaker. Anu marake speaker teu nyahoeun kalimah-kalimah acan nu haram speaker, teu nyahoeun kalimah-kalimah acan. Leuh kumaha atuh? Leuh kumaha atuh coba yeuh. Iya teh hese jajana mangajina ulah ngaji ka nu make speaker sedengkeun nu palinter nu marake speaker. Nu kurang nu teu make speaker mah barodo ajian ku sia jelema bodoh datang ka mana sia caki kituna bae. Ketika anu marake speaker mah jagaragah ngajina alat tadi aji ti mimiti Isa Guzi mantekna Sunnah Munarok datang ka Samsiah diaraji kabeh. Kemudian atuh bilagahna ge ti mimiti oh di urang nu nyaho datang ka nu teu nyaho. Diaraji kabeh jarago pan kan berarti aja usul fikihna ge jarago. Ketika tek aduh jeung aspek nyana mah lah kitu kudu ngadu emang dirinya mah lainna naon emang emang make mah make bae beuki mah beuki bae sih. Kok kitu sih munazarah sih kitu. Lah ini berarti teu nyahoeun ilmu munazarah nyana. Nah, nyana mah ngajina kanu teu make speaker sakikituna bae. Mantak terus bae sakikitu kelompok kecil. Ieu mah deuk lain deuk nyaritakeun mengisolir atau mendiskreditkan lain. Deuk nyaritakeun ayalah kelompok model kos kitu lain bugo tetep.